السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الذي أهل نكه وحرم الشفا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وموالاه لا حول ولا قوة إلا بالله أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب أدخل لي مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق وجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا وقال ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأهل نقدة من لساني يفقه قولي يبتغ بعلي اللهم رب أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وقال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله وقال النبي صلى الله عليه وسلم من أحب الفطرة فليتسنى في السنة ومن سنة النكاح فقال أيضا النكاح سنة فمن رغب عن سنة فليس مني صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم وَدَخَلَ على ذلك من الشاكرين والشاكرين والحمد لله رب العالمين Kh ki pengerssa gurusinkuring kang ngaji anu kusim-puling dipihormat anu Insya Allah dimuliakanku Allah subhanahu Wa Ta'ala pengerssa Uustadi Anu sami kusimpun di Anu insyaallah dimuliakan ku Allah subhanahu wa ta'ala Para asati asatidah Anu kusimpun di Aparatur pemerintah Pangresa Bapak Kubu Anu Alhamdulillah Dinawang Tiasa hadir Maksimal Awkats sebagai pengatur waktu penata acara pangersa Bapak Kesra Al-Sabi anu Kusim Kulidipul Berhormatan insya Allah dimuliakan ku Allah subhanahu wa ta'ala Atau khusus sahibul makosid Sakula wargi anu kusim hormat Para bapak ibu wargi sadayana anu sami lenggah Anu sami kusim kulidipi hormat mudah mudahan ya Allah orang sadayana dimuliakanku Allah subhanahu Wa Ta'ala amin ya robbal hadirin para bapak ibu warsa dayana an kusim hormat langkung tipayun atau manggga urang sasarangan yang kaken pucja kedatan mahakawasajikan puji katat kusti anu maha suciku Nyangken rasa syukur katat illahiirobi Allah robbul go Numana Allah subhanahu Wa ta'aladinawei igkudrat sarang irodat anu maha luhur urang sadaya naapas dikempel ke sarang ddulr-dulur anu salembur Diraagi urang sazarangan idhur surur ngabingakken kasohi gulbadinalaragi tasyakur. Sinarrang-urang Sadayana dikempelunku Allah Subhanahu Wa ta'ala hakekat dulur-dulur anu salemur Sinarrangsadayana Alhamdulillah tiasa nyaliken bujur mudah-mudahan ya Allah orangrang saddayana disalamtatkan ku Allah tidunnya dugi kalian yang kubur Amin ya robbal katakattu amina Sepeda hongi dugi kata 12 dua belas ngaos ciga nate ayi tos tundu tos tundu hente bu alhamdulillah solawat kali salam mukia tetap di kotor golontor ken kapan utan alam Wastana Habibana wanabiana Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan tunkakulawarginakah para sahabat na tabi Insarang tabiatna tehilap atau urang sadaya nu jantan umat na pe mudah-mudahan ya Allah orang sadana diangkan umat nakancing Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam diaumil kiamah orang saddayana ngingingkan syafatul utma amin amin ya robbal alamin hmm. Para bapak ibu warga saddayana anku simkuring dipihormat an Insyaallah dimuliakenku Allah subhanahu Wa ta'ala saaribu ampun anu kas suhun saju tahampura anu dipinta simkuring dinawangi eu parantos mayunan para wargasadayana atau utami kang hajib isin simkuring ayapun guruk, dipayunaana para bapak ibu wargi sadana Isin isi nama simkuring asa Arinya usmaasa simkuring Da nyaan wargi simkuring nya sohibaji nagapamaksadan Huung Tayakur. be emmahnyatangga daupken pun anak sauna Hoyong tambah sepi sauna hoyyong si ayah silaturahmi nyaku simkuring di sangkemannya Alhamdulillah kukutirt seorang iudat na Allah subhanahu Wa ta'ala simkuring tiasa hadir namun hapun ten war sadana simkuring dongkap na kadi, Sanes bade mamatahan ngojai kamri. Namun ibu, sanes bade mamatahan ngojai kamri. Da bapak, -bapak ibu mas sanes, dah gitu, sanes kamri. Orang mau orang ngobrol we, gitu, apun Para bapak, ibu wargi sadayana anu kusimpuring di pihor hormat ngersashohikul baiit Diwang nyaeta sejak takyakur ke Allah subhanahu Wa ta'ala wiraiing Allah subhanahu Wa Ta'ala parantobaapaan amanah putri anu Alhamdulillah tiwit upami cek sekuhmah dikikiri depiK jadi anjing cenari cek sekumah bahasa nate itu Pak awit-alit dongngkap ka ageng ngan upami can aina dikiririk nepi ka jadi anjing lu asa cek pari posna cek simkuring mah asa asa kumaha eta pribahasa teh namung paras nga jadiken ilahan Alhamdulillah kudiikan simkuring dinawanggi ye anjna eta putri simkuring teh paras dugi kana jodona. Alhamdulillah tadi enjing paraenos di akand tikahkan takuhan asak itu atuh satu Acana urang sasarangan ngaduangka Allah pemuda-mudahan anu tadi enjing paraenos diadadan mudah-mudahan ya Allahku Allah subhanahu Wa Ta'ala dipaparinan umur anu panjang Amin Quan dipapanan rijiki anu seuur anu halal anu barkah rumah tangga nanginkan rumah tangga anu, anu Sakin mawadah warohmah amin amin jarobal alamin Allah hadin ola kulininsholiha Haibarkatiwang alfatihha أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم سُرَاضَ الَّذِينَ عَلَيْهِمْ عَلَيْهِمْ فِي اللَّهِ Alhamdulillah, pemudah-mudahan, Awasan Fatiha, orang sadayna mengrupikan doa, khusus kedua mempelai, Pemudah-mudahan diijabah, Wallah subhanahu wa ta'ala, diperanjangkan Yesuswanana rumah tanggakenging rumah tangga nu bahagia sakinahmabadah warahmah amin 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 para bapak ibu warga Sadayana anu kusimkuring dipihormat Allah Subhanahu Wa Ta'ala paras nemboken kaagungan sarang kebesaran nanah Allah parantos nembongken kaagungan sarang kebesaran na naon anu ditembokenku Allah ka urang sadaya na yen Allah parantos nyiptaken sadaya makhluk utami ba ibu urang selaku manusia lamu urang ngadang mansa orang Pak ibu manusiaes cek urang teh manusia nah. mudah-mudahannya ibu Bapak orangjanten manu sabab anu dipka Paul hadirin diadaana ayena disbabatkan manusia uranangkan manusia tapilah sahur Allah sanismanusa Kumaha lamun kitu? Naudubi, naudubillah. Disebat meureun naon? Mamanusa, mamanusaan. Jajalma, jajalmaan. Kinten-kintenna lamun disebatkeun mamanusaan atanapi jajalmaan kinten-kintenna kumaha? Namana ayeuna Allah Subhanahu wa taala dina Al-Qur'an parantos ngadawuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم

ia ayat saddayana perngs hafal Insya Allah Alquran Alqur Alquran aal the ibu Alquran aal the Alquran aal tante aal Alquran Allah yahanawahai manusia manusia awal Allah subhanahu Wa ta'ala ngager ka manusa manaang bisa dapatatkan manusa cek Allah subhanahu Wa ta'ala ia orang mudah-mudahan ya Allah kurangku Allah subhanahu Wa ta'ala dijantankan manu? manusa ulangan ukur ayeakriggna manu? manusa tapi buktos nas man manmun yang jantan manusa cek Allah etap Zawur Allah ya ayokuku nauna teh ke Wah ke naun disebat ken disebat kenwa nyata ngarasakan bahwa dirinak rasa rumahak diciptakanku Allah subhanahu Wa ta'ala nadina manna ngaras Inggris nya rasa sinaku Allah subhanahuwa Ta'ala maka ia hadir sar bakal -sa. ini ja bakal jadi insan ansampurna bakal jadi manusia anus sampuna lamun etajalmidinas ngagaduhan rasa kakingerasa kasih go Allah karet manusia maka lamun aya na sauun Allah ya ayhan mansawahhe manusa etakku hudu takku anjar kurasan ngagaduhan rasa kasanku kami tapi dina hati na hadin sarana jiwa nasa etak tengayaken rasa kas naku Allah maka hadirin sa anak la munte aya kasente aya ka ke' man ce Allah subhanahu Wa ta'ala. Q tapi disebabkan nganukuri gigna rupanak manusia tapi buktos nama naon kira-kira nata naon kira-kira nabu aal tantete naon sabab na disebabkan iblis dan Allahdina nalika Allah subhanahu Wa Ta'ala nyiptakan Nabi Adam diwerakanku Allah subhanahu Wa Ta'ala. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni inni ja'ilun fil ardi khalifah Kan ya salah so pakai sing capek nda wong mitos dugi ketabuh 12 Nah, nah. Allah ngawartos ke nabe waren ka para malaikat wahai para malaikat kami gesniptaen manusa anu namina nyata kangjen nabi Adam alaihissalam cek Allah waung nalil malakatjudus ters na kami paraantosnya da makhluk manusa nyayan nabi Adam anu nga jadikan khollipah yang ngurus di iyo bumi. Maka wahai para malaikat Gera sujud anjen kakang jeng Nabi Adam Sujud menghormati Naon iya sadayana Buktos nak parentah ti Allah Gera sujud Sana sujud ibadah kan Nabi Adam Tapi sujud menghormati bahwa Allah Parantos merintah ke para malaikat warang sujud Maka pansa para malaikat madim sarana perantos di pipi orangku Allah subhanahu Wa ta'ala teraskuma sarujudjud Teras sarujud. karenabi Adam tapi bisa kean heay yen Allah nyiptakan anu-namina iblis ya Allah kita iblis kumaha cek iblis Ab Gusti Alim Abis sujud karena nabi Adam Iia merupakan pertah Allah tapi eta partah di Allah subhanahu Wa ta'ala diabaikan kusetan diabaikan kuibis maka ia bakal ngajadkan hadirin saddayana lamun ayena aya manusa mansa diparetahku Allah subhanahu Wa ta'ala pi nga rasa sinaku Allah sabab Allah tehro hukum Allah te pangeran nu nyipta ke nana anu nga adama anu ngurus nassaana tapi dinak mana na ayah rasa kakemjeng rasa kasihun maka nauddu bilahngan ukur ningalnak manak ruinak manak rigna manak tapi butos nasanemanu manak nadu bila ku hal nas itu hadirin sadana tanangken rasa kasihin ku asahaku Allah Man di terasken di dia hadirin sanayain menasuk takku Robeng kumumun lazing kum Anjen kudu siun ku kami sabab kami ten unnyiptaen karanjen sadaya jadi aku kurang sadaya na teh aya na teh aya nyipta anken Ayung adamel pak Mana lamun cek naon cek ilmu tauhid kaharti ku akal goriji. Kaharti ku akal goriji. Lamun Allah ayat naon sabab na ayat dada melanana. Cek akal tekaharti. Teayana gusti Allah sabab ayat dada melanana. Ayat dada melanana. Jadi cek akal tekaharti. naon ayana ciptaan anak Allah ngadamel manusa atuh lamun setiap anu didamel pasti ayaah anu ngada anu ngada mals rob Allah kami anu parantos nyiptakan kearanjen kami anu parantosnyayaken kami anu parantos ngakirken ke anj gitu mana at Wahai manusa kudu siunku kami sahabat nyiptakan kearan nah. makalah muanya ayati awal hadirin sadana Allah nembongkan keagungan sa kebesaran anak nah, yen Allah nyiptakan man tilu nengken Allah teh nyipt teh ngadamelnak manak mintintina tan Saha Nabi Adam Alaihi alaihissalam Nabi Adam telah <tip> menggurang adanguutanah anu kurang ku dipedak kurang tapi kuka gagahana Allahku kamuakkuhe Allah subhanahu Wa Ta'ala Allah nyiptakan Nabi Adam Ti Allahu akbar cobi, Pak keun, kurang manalah mence urang aya keg jeku Allah Cilak, kurang Pak Allah nyiptaakan makhluk mantina tanah Nabi Adamta Pakin sarana dihirup ketadina ayat di ayat diayakan sah anmalkan sah anu ke na kecuali Allah subhanahu Wa ta'alapta nabi Adam tinatan anuka Hai muka no dua Allah nyiptakan menapsi wadah Hai nyiptakan Allah subhanahu Wa Ta'ala anmuka duatina diri anu Shahijinyatan Nabi Adambuktosnahaana Sitiha Siti Hawatina naun diciptakan anaktan Siti Hawa sanestina tan Pak nyandatina naontina tulang na, Nabi Adam Alaihissalam tulang iya? tulang Pak mana istri teh cek Allah diciptakan tehtina naontina tulang hebatnyabunya hebat untuk Allah gaga Allah nyiptakan makhluk-man manusiatina naontina tulang sa bisa nga ke n ke kecuali Allah manusia ya Allah teaya daya teaya upaya te ayat campur tangan manusia nyipta ke naana manusia Siti hawatina naontina tulang Allahu wa'bar mana itu orangrang sadaya na sing kegjem siun pusahaku Allah makalah munt ketes sienku Allah hiuk kurang bakal naon bakal sangsara bakal pinuku penyesalan bakal pinuku kehanjaklan Aylah senang di dunia ayelah bahagia di dunia tapi okay. sabab orang bakal naon bakal ngalipit tempat dan orangrang teh kam mana Pak Ibu ke akhir, ke akhir. nyiptakan Allah Minam siwahhi nanti wa kami nanyaunya lukanyasajang naen Allah subhanahu wa ta'ala nyiptaakan manusa nabi Adam Ti nabi Adam diciptaakan detina tulang nabi Adam nyanaktina tulang na nabi Adamtina tulang iga na nabi Adam dijadikan istri nanya ta Siti hawa jauh jahat <tuh>

naon maksud yang tujuan anak ayabi <tuhayaka> manusak wa Allah subhanahu Wa ta'ala ayaah nabi Adam ayah Siti Hawatos ayat 2 eh nabi-naon Siti Hawate supaya naon nga jadikan ketenangan ketentraman kenyamanan adem ayam na litas ku supaya tenang supaya adem uh, hebatnya itu Allah tos ngahijikan Antawisaha Nabi Adam Serang Siti Siti Hawa Siti Hawa istri Nabi Adam Pemaget Jauh jahat Jadi sanaon Satu pasang Satu pasang Nah saparatosna naya Satu pasang Aju wajah beesku Allah dinaon hadirins dicipta ke Nabi Adam dicipta kean hasiti hawayu ah. sun tengku Quan sam na maksud jeng tujuan anak nukati pa beres jantan bojonak nabi Adam y Siih hawa wa humma Riza lang kasiro Wa sehingga tikan je nabi Adam Siti Hawa ngajakan suami istri Ye ayana suami istri nyaeta ayat hukumm Allah anu bisaabakan akan pertikahan Ma nikah naye nabi Adam sarang Siti Hawa binzugana Allah subhanahu Wa ta'ala, wahumari jalansa paranto na ayanak pernikahan ayana akad pernikahan nga jadikan kembang biak jadi naon Pak Hadits sana lobahirmaha Allah nyipta anulu mantina naontina al-hasil hubungan Siti Hawa sarang Nabi Adam jadikan Rijalan wanisaan pirang-pirang pameket pirang-pirang is istri pirang-pirang lalaki pirang-pirang haha hebat coba etak nukatilulah mengkurang ditaliti Allah nembongken keagungan anaktina naonlu diciptakan na mansa nyaak Tina, air seper anu hin Pak ibu ya Allah ya Nabi Adam hubungan sarang Siti Hawa karekinya hubungan Allah nyiptakan makhluk man manusia rijalan wanisaan pirang-pirang pamaggat pirang-pirang istri uh, Nabi Adam Tekuumadin sad anak nikah tos nikah

ngan sakedik lamun kira-kira nak pak ibu bapak eta lamun naon lamun ayah pernikahan tulu di ku ember kira-kira nak eta caina jangin anak manusia ayah sa ember tamu kira-kira paling sabaran naon ah beren ber banyak <guluh> Allah Akbar, coba eta kurang ditinggali mana tina ayat nahuamin aya ti yen Allah nembungke kaagungan sarang kebesaran anak yen Allah nyiptaun manusa teh tina ca rentul mansa Nu sehingga hadin sa na pirang-ping pamaggat pirang-pirang istri dugi kaurang aya na rentul mansa aya istri aya pamet aya pamet aya istri. kita coba Allah nebongken keagunganan yeah. mana Alhamdulillah ia di dia hadir ini sarana tadi gua insan perntosnya yakin akad pernikahan gitu teh hadir ini sarana di serangan pu Allahku keagungan seorangrang kebesaran anak Allah subhanahu Wa ta'ala sadaya jalmiku Allah diparina naon anugerah rasa kacin rasa kacinta Allahu akbar Hainya penalalitas kuno ilaiha wajahla baiakma wa tahu warohmah sehingga mansak Allah subhanahu Wa ta'ala dipapaarinan rasa kaide rasa ka cinta lamun aak paha anaklah mengrang japatkan rasa ka cinta ugaduh the rasa ka cinta gaduh cek kuranganteng namun si Bapakpak cinta, kasihi, si ibu, si ibu cinta kasihi, kasih ibu sibu cinta kasih kasih Bapakpak ettetetos lumrah naun sababna Allahkat cinta gust gitunya cinta teh ayena cuang di Bandungan kurang cuang emtan kurang ayenaneg si di pajawan pama godnot gitu di mana Pak Sudang tapi itu Pak Ari Sueddang bihnya ke waktu lahir terangan hmm, pendaknya di mana etanya pendaknya di manaduh cobamun nama du HP duka di mana duka pendak di pasimpangannya ya Allah eta rasa ka cinta tiwitika tinggal ku pan nonton panonan utama meninggalal uh, cek naon cek ada sana ya Allah itu ayah istri mau digelis-gelistina panon tu karena naon karena hati gelis-gelispannya tetap <tip> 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 Bu <laughs> Allahu Akbar. Silih tinggal hela, Pak Hadi ku tinggal ya. Lamun cek di nano cek ruang Jakarta mak itu. Dari mana datangnya linta? Dari sawah tului ke kami. Dari mana datangnya sinta? dari mata turun ke hatiammbang <laughs> Sibat rasa cintaintas kating uh Masya Allahkatintah <tapang> keraat cek paripatapang teh cek sinya Namun gitu petos naon, tos pasti tos Tidak Tina panon tului karena ha, hati itu rasa cinta. Padahal di Sumedang teh pak, masya Allah. Di Sumedang teh ayah istri ya pak. Nyati ayah teh, teh. Wah, masya Allah. Sim kuring sana tuh acan Sumedang pak, di Sumedang teh e er istri teh. Cep, di Sumedang teh e er istri teh. rek milih nu potongan ku ma aya rek milih anus Saria aya nupes Pak aya nu <tuk> Allahu akbar aya di tapi ku naun geni ce kap Jawa te te Su nyanda tahunnda tahu <tuk>

Mana cek cicik tungkar leung mah kumaha cek cangkul saha Oh iya cicik cangkul leung cenah kitu nya. Kumaha cenah cicik cangkul teh? Oh. Oh Pak Ustaz Ero anu kita itu teh Pak Ustaz Ero ahli. Cekang naon cekang Ero teh? Tetep dedeng. Moal burung dipisau. Kh pat Abdi mual benang di bobbook daun hit pakumu anu bagen eh. dana nuempplo hejo Adu panutan dianto Santi banetan Aneh, aneh te. Kalau kusinar sinar mata kita, oh, kita tak Allah wa akbar. Eta rasa kacit, rasa kacit tak. Mana dia asep jadi tu naun tisu menang nongkap pada ya Allah lamun tas rasa cinta yakin ya Allah rasa cinta itu menyandak keindahan Ina tak karek di naun ke dudinya tak Dina tugu dina mata teteh lebatnya dina gang kaje gubuk pajawat uh indah kitunya tata komo lamun tas dugi kana naon kakarangna ninggal sendal ge duh ngagurilak cenah kitu Allahu akbar eta saka cinta. mana rasa kacinta moal aya bisa dinaon di halangan cek pari paosna hadirin sadana lamun ayeuna cenah lamun naon urang rek nyebrang aya lautan pasti bakal disebrang, disebrangi.

u Akbar itu keagungan serang kebesaran anak Allah subhanahu Wa ta'ala manaya Allah subhanahu Wa ta'ala ia manak walau Subhanahu Wa ta'ala diciptakan diparinan keistimewaannyatarat cinta ngankah HDKC naon mah rasakah cinta mah sa bulan dua bulan masa tahun 2 tahun mah ayaah tapi ke toska di rumahakbar oh, rumah tangga jeung manehna Gusti Kak mana saur Allah Subhanahu wa taala dina awal singsiyeun ku Allah manakah hiji kasep anj sing siunku Allah lamun anjen hayong rumah tangga sakinah mawadah warohmah hayong tenang hirup rumah tangga bahagia dunja Bagjaunjak Bagja akht salat tidurnya salat di akhirat kasep neng naon pi hiji sing Allah na tak kuat rasa siun secara global atas tenan rasa kasihan pasti bakal nurut karena parentah na Allah naon Parentah Allah salatkahnggelis anj paras di papernan anugerah Allah subhanahu wa ta'ala ngagaduhan dampingan menjadi dambaan mana singa jadikan rumah tangga sakinah mewadah warohmah bagja dunja bagja akhirat modal na hiji. tinggal caket sarang anu nyip takken anak sing caket an naon kamuu ngurus kerang ka sahha Allah robul ijati Allah Allah Sahal. sing caket ulah cek pari pos narang tedi papa nikmatku Allah tapi urang tadi Allah subhanahu Wa ta'ala na naon parentahtes salatdek ka kasep salat

diguaskan Allah subhanahu Wata'ala <tipa> orang diciptakanku Allah tewa matul tiba-pati kami nyiptakan J te pati-pati kami nyiptakan manak kecuali kedah ibadah ke Allah subhanahu Wa ta'ala ibadah kita hadin kamu aya na orang hoyong bahagia dunya bag airaat kabi hijji kasep salat laksana maha repot na ma susah na salat kanun naon samabab naa modal utama bahagian ke dialama herat di dunia ku Allah bakal ginaan dicumponan dia akhirat bakal naan ku Allah bakallangan ku Allah nya diri Allah subhanahu Wa ta'ala ngalaksanakan karena perintah Allah dunianya akhirat bakaldinaunun ke Allah bakal diponan ke Allah ke masalah kehidupan dan Allah muatul. kantun orangrang pasrah ke Allah sabab upliblibin karena kitab Sir paras diatur Pakku Allah ibu meme hurang aya 40.000 tahun Riki orangrangtos disiapkanku Allah terus ayah, hijinaun, ayah hiji naon ayah hijki anu mau anu para dicikan ku Allah sampai hari di aya opat bag ayanu dimadmum anu diingkeken Allah lajeng di mamlukmilik mau dijanjikan Allah jangans hadirana makhluk bakal ngawam bakal dipanan rekiku Allah subhanahu wa ta'ala menurut kasabnya masing-masing utama ayaah diici anu-unaun si anu, anu mautrang tak wa, ahraja, wa ta Allah larang siunku Allah ngajalankan karena perintah Allah salat na dilaksanakan puasan dilaksanakan amalan anu salaiku

Jadi janji Allah subhanahu Wa ta'ala eta naon Rizki mual dipasikan lamun tengah langkungan perjalanan keimanan kata ku anakanak Allah subhanahu Wa ta'ala manakah saya hadirindayana lamun ana cenadina hal rumah tangga biasa naapa hadirinhana an nggak jadikan permasalahan besar masalah ekonomi kurangdah naon sing tenang u gaduh Allah Komo lamun kebih dit hadirinki Pak manaki lamun urang usaha saran teuusaha mual urangan mual nambahan lamuncenaga urang usaha rizki. mual nabihanki keusaha tuna usaha

Eta doa ku usaha mual nambah Riy kuta usaha mualgiraman karena Riy Allah bakal nambahan Riki bakal ngaroba karena nasib man manusia lamunjal minta na Allah subhanahu Wa Ta'ala doatengah peting so rasa pendiri urang Ten rasa butuh Allah subhanahu Wa Ta'ala loba dosa u pan ke Allah subhanahu Wa ta'ala mendakung Kaang agung memin rumah kawasa minta naon urang so u ke Allah tamprak dua panangan ijah Allah beama Allah orang pun diperintahkan ke nana minta hak ijabah itu Allahlah dihilangkan syariat Ah, kuring maca muhal usaha tetap perjalanan usaha sok jalankan usaha sabab naon Allah maparian riki nga langkungan eta usaha anu bakal naona Jadi bermacam-macam Allah maparinan rid rinti mana kasep cenage dina masalah ekonomi ulah keunggulasiin sok sing takwa ke Allah lamun anjin koyong rumah tangga sakinah mawadah warah warahmah cakapkin ke Allah nuka dua bakal naon, bakal timbul ketenangan disagedengan ayat-ayat Allah nyiptakan manusia istri sarang pamegat jadikan pasangan jadikan sakin masalah sakinah di dia oh, teh Pak laincenak punikah tuh ayaah ke bingung tuh ayaah kas susah cekma susah teh liang Oh hebat jeniu seorang diamu ayakan nah, ya, ka bingung jengkak susah ring nah, cek Allah ngajarikan papasangan Manosa supaya te tenang maks Pak jiwa na, sabab laun pasanganmah maha mana pasti bakal naon kelayangan terus itu maks tulu bakal ngajarikan ketenangan teh ulanguhdampinganang Coba lah muntah ayah naun tajan kegaduhan pendamping ya Allah lo pak naun. Pak magat anu kumaha anu ngahurung balu ngahula. Kabayang kabayang anu kabayang anu pan kita panya. Eh ya Allah. Tak ia supaya te ayah naun an tengah jadikan loba pemikiran naun sababna dipayunan di sagedengan atas ayah anu naun anu agane. Jadi ketenang. Mana lamun pikeun melepaskeun nana naon teh rasa kerinduan pan ari masuk loba nyanyian nya panya. Rasa dengan keheningan malam ku dendangkan lagu sebagai pelepas rindu padamu. <tuh> hebat Allah hebatna etanya coba kurang itu tak supaya hente gitu Litas kuru Jadi tenang Terus gaduh pasangan ya. Maka anjen supaya ngajikan ketenangan Ayana naon, ayana istri, ayana pamaget Nah jadi hiji Anu disebabkan jauh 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 Nyata hubungan rumah tangga Sakinah mawadah waroma Mawadah bakal hilang mah bakal timbul nate naonan waroma Kanya ah deh Gitu ya. hadirin zadayana yen Allah nembong keun kaagungan sarang kakawasaanak bahwa Allah nyiptakan manusia berpasang-pasangan supaya naon hirupna ayadina ketenangan saling naon silih asah silih asuh Insya Allah rumah tangga lambung Ayyeak to dicatatkan kajat Iillahir Robbi Allah robul ijati sabab Sadayana Allah anu ngatul yakin laksana rumah tangga yang bakal bahagi, bahagia bahagia mual cek pari pos na naon gu rumah tanggate rumah awe awet na bila Pak nengdinamas a rumah tanggain rumah tangga naon an awenya jadi pilih pilihih pilih pilihih pilih. an saya Toh, sarang Allah toh, sarang Allah ya Allah sadana kagungan Allah sadhana pamasianti Allah yakin bakal naon bakal tenang rumah tauhosgadoosstri <tutu> te, tenang ada dikirkanku Allah gitu had biarana ibu-ibunya nupitunya tantete Insya Allah orang pajawa masaoh sore hanya oh, senajal rob naon rob anu parasiat ya masalah naon ekonomi duitnye duit duit oh, manunnya gaduh hartos at senyum tegado hartos oge okay. senyumgit kugus Allahnya enak ala lamunnya banyak nampi disebat kenjal nih anu konat nampi karenacingri rodatna Allah subhanahu wa ta'ala pembagian maka kah HD nyennya sing naon sing runut ayutuyunan cek pari posna ulah nggak jadikan rumah tangga teh anu bahagiadah tujuan lagikhoong tenang maka an nggak jadikan permas alahanan lamunkhoong tenang sok sing caket saaran guststi Gusti Allah an apa modal sa muinin Allah bakalulkan ketenangan kenyamanan karena naon karena hati jalmijalmi an mukminmin jalmi, yakin hadirin sarana bakal tenang naon sababnya segala atas ayah naon kagungan Allah pasrahkan sadana kagungan Allah orang mati ayah daya ituayah upaya keayaan bisa naon-naun

rekna atau balik jadi RTB atau did itu <laughs> itu ulah itu nyebunya tuh ulama dongkap lagi Alhamdulillah ba sana, sananyaos bin Ma itu nya pama cepatkan ku dongkap nasat Alhamdulillah ke masalah Rimahakke Gitu punya. Raos meren lamun gitu kasih bapak. Oh raos etet gitunya. Ken, ayana. nu penting adong kap, salamat, bahagia. Neng te gitu etet tepa. Ulah iya malu. Dongkap. boroh boroh di bagia. Di Langsung bayi ningali kana naona kalam palbah ibit na katingal dompetna kembung tahentu Lamun kembung malu ah mangga lebat. Aduh hapun cekngtengahwartosan ah, te U neng ten tega kopi- kopi acan nga ukurar ayat ca herang baik manga atau ditampmpi cenak gitu etak eh, punyanyarios gitu teh Pak ayat cair herang bge bina cek si Alhamdulillah nengnge herang begge,

punya kira-kira anak sangat ja tapilahcai heran aduh Alhamdulillah Aina, Keitunya, lebih enak deh, gitu. Gitu. Kasib, kahade, Jepang, si Allah apa anak hijnya kasepkahng cepang anu hiji sing siun kugusi Allah Sok dina nalika ayana dimana baik anjin ayana Sing ku Allah Insya Allah Lamun ayana tos tertanam rasa kasihanku ku Allah Subhanahu wa ta'ala Rumah tangga bakal naon Bakal bahagia Bahagia Insya Insya Allah Hiji Pak hadirin sadayana Panginten ibu wargi sadayana Daka meritos dugi ke tabu 12 Sim kuning ke ka, kang, kang Haji Cinta dahulah.

ntengen atauanapi kanggo contoh piken urang mudah-mudahan atau orangang saddayanaku Allah subhanahu Wa ta'ala dipapaman kaberkahan pararanjang jiswana seu ceina ditebihkan balaena Amin ya robbal alamin salat di dunia salamet di akhirat subhankaallahumma wabiham ashailahaihamdulillahirobbil wa alamin para ba Ibu luar saddayana untuk kalau cekap pagitan sakit hapunten Anuka suhun tatu cuma res kuring doser mana war sad nasimkuring cuma gari hal kasar lamun kayu maymbe turunti gunung can kambel lamun keluarna timbel mah Aduh rawwasin gitunya jantan Hapunten Anuka suhun ayatriossan anu merentungkana Irum nga belentan kan ta ngabulit karena pujit nga bedah kanabaya simkuringdaktawakup anku mapun Alhamdulil Iha bisin kelebaran payung Alhamdulillah mudah-mudahan atau saddayana ikran mudah-mudahan Allah subhanahu Wa ta'ala Farinan kaberkahan kaurang Sadayana Cingkuai gunung cikur Quan Jaak kaparafaatan hapun tenbi hapun ten pahajat anu bagi hapun tenatan Satu atan ke piun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh